Bismillahirrahmanirrahim. Bagian khulasohnya. Khulasatul sanatil hadiyat asyarata. Khulasatul sanatil hadiyat asyarata. Ringkesan tahun ke-11. Fisanatil hadiyat asyarata eta tetep dina tahun ke-11. Minal hijrati tina hijrah. Jahaza nyiapkeun saha Rasul sallallahu alaihi wasallam jaisan kana tentara. Jaisan kana tentara biriasati Usamah bin Zaidin ku pimpinan Usamah bin Zaid, kalawan pimpinan Usamah bin Zaid. Biriasati Usamah bin Zaidin kalawan pimpinan Usamah bin Zaid. Ikan. Wa amaro jeung marentah Nabi hu ka Usamah bisa pari kana lempang ila Ubna ka daerah Ubna. Wa amaro jeung marentah Nabi hu ka Usamah bisa pari kana lempang ila Ubna ka daerah Ubna. Wa qabla safarihi jeung samemeh lempangna Usamah bin Zaid. Wa qabla safarihi jeung samemeh lempangna Usamah bin Zaid. Abtada'a ngamimitian naon maradur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, udurna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasul ini kan ringkesan nungkul, ringkesan ketika Rasul memerintah Usamah bin Zaid yang waktu itu menjadi salah satu kontroversi karena usia Usamah masih di bawah batasan umur-umur jenderal perang. Tapi terlepas dari itu, ketika terjadi persengketaan jadi can lempang. Belum berjalan mereka sudah ada persengketaan. Dan akhirnya mereka pun tidak jadi lempang, terjadi lempang ka Ubna. Kenapa? Sabab ibtada'a amradu Rasul lillah, Rasul ngamimitian udur ketika waktu mereka mau hendak berangkat ke daerah Ubna. Wa tamarrada jeung udur Rasul fi baiti Aisyah, di bumi Aisyah. Jadi perjalanan udurna Rasul itu 13 hari. Ya kan? 13 hari setengahnya digilir setiap istri-istri Rasulullah. Lalu setengah sampai Rasul wafat di rumah Siti Aisyah. Jadi waktu Rasul sakit itu atas izin dari para istri-istri Rasul bahwa sampai akhir hayatnya di pertengahan, berarti 7, berarti lamun 13 taruhlah 7 poe genep, poe ka genep itu mapai rumah-rumah istri Rasul, poe ka 7 sampai poe ka wafatna Rasul itu di rumah Siti Aisyah. Falamastadda jeung samang-samangsa banget naon maraduhu udurna Rasul. Falamastadda jeung samang-samangsa banget atau parah naon maraduhu udurna Rasul, amaro marentah Rasul ayyusolliya kana yen salat Rasul ayyusolliya kana yen salat saha Abu Bakar bin Nasi sartana manusa. Ayyusolliya kana yen salat saha Abu Bakar ma'an Nasi bin Nasi sartana manusa. Wajtamaat jeung narima kumpul sa al ansoru ansor fil masjid di masjid. Wajtamaat jeung kumpul saha al ansoru kaum ansor. Saha kaum ansor teh? Kaum Madinah. Mekah itu muhajirin, ketika hijrah ke Madinah ditulungan ke orang-orang Madinah, maka ansor itu artinya anu nulungan, ari muhajirin anu hijrah. Fil masjid di masjid.
Fa kharaja tuluy kaluar alaihim ka eta jamaah, ka eta nas. Saha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa khataba jeung khutbah Nabi fihim di eta nas akhir khutbatin. Kana akhir khutbah. Teteh, cicing teteh. Akhir khutbatin kana akhir khutbah lahu pikeun Rasul. Jadi disitulah ketika naon khutbah terakhir Rasulullah sebelum tutup usia di usia 63 tahun. Kakak cicing. Sumalahiko tuluy manggihan Rasul bi Rabbihi ka pangeran Rasul fi yaumil isnaini dina poe Senin. Sumalahiko tuluy manggihan Rasul bi Rabbihi ka pangeran Rasul yaumal isnaini dina poe Senin. Asalisa asyara tanggal 13 min Rabiul Awwali tina Rabiul Awal. Asalisa asyara ka 13 atau tanggal 13 min Rabiul Awwali tina Rabiul Awal. Wa sholat jeung salat Wasolla jeung nyolatan alaihi ka nabi saha al muslimuna jalba muslim. Wadufina jeung dikubur Rasul fi baiti Aisyah di rumah Aisyah. Hayeuna kamari hanya ringkesan saja. Demi tarikh tamat. Ganti kitab. Segar buka kitabna. Auladuhu khotimatun ari ieu hiji panungtungan. Panyampurna panungtungan. Auladuhu ari pirang-pirang anakna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, cicing ngaranna jeung ngaos ehna. Abnauhu ari pirang-pirang anakna Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satun eta aya 3. Kulluhum ari anu sakabehna salasah matu eta maot. Salasah qabla wafatihi samemeh wafatna Rasul. Kulluhum ari anu sakabehna matu eta maot. Kullun atawa salasah qabla wafatihi samemeh wafatnya Rasul. Rasul memiliki 3 anak dan ketiganya wafat mendahului Rasulullah. Jadi sampai akhir hayatnya Rasulullah tidak memiliki anak laki-laki. Wahum jeung ari eta salasa al-Qasimu eta Qasim. Saha si ari Qasim ta aya footnote-na di handap. Wa awal waladin wulida lahu qoblal bi'ah. Jadi Qasim itu adalah anak Rasulullah yang lahir sebelum Nabi diutus jadi nabi, jadi Rasul. Sabi asah samemeh dinaon, samemeh diutus jadi Rasul. Wulida dilahirkeun Qasim qoblan nubuwati samemeh nubuwah. Wulida dilahirkeun Qasim qoblan nubuwati samemeh nubuwah. Wa asya jeung hirup Qasim sanataini kana 2 tahun. Jadi Qasim, Sayyidina Qasim putra Rasulullah yang anak pertama Rasul yang lahir sebelum Nabi diutus jadi Rasul itu hanya berumur 2 tahun. Wa Ibrahimu jeung kadua Ibrahim, wulida dilahirkeun Ibrahim pisanati saminati dina tahun ka salapan minal hijrati tina hijrah. Sabaraha jarakna? Qabla nubuwah, kalau 1 tahun sebelum nubuwah berarti jarak dari Ibrahim ke Qasim 10 tahun. Nya 10 tahun. Sebab kan Qasim dilahirkan sebelum nubuwah, tapi duka sabaraha tahun sampai nubuwahna. Taruhlah lamun ditebak itu lamun lahir nasa tahun memeh nubuwah berarti Ibrahim lahir tanggal tahun ke-9 Hijriah berarti sabaraha 10 tahun rentan jeda antara Ibrahim Sayyidina Qasim dan Sayyidina Ibrahim. Berarti Sayyidina Ibrahim itu lahir setelah Nabi diangkat jadi Rasul. Sanggeus nubuwah. Wa asa jeung hirup Ibrahim sabaina kana 7 naonana yauman poena sabiina kana 70 naonana yauman poena hanya berumur 70 hari berarti sabaraha bulan 2 bulan leuwih 10 poe itu Sayyidina Ibrahim. Wa Abdullah jeung Abdullah
Jadi namanya Abdullah bin Muhammad bin Abdullah. Ini nama cucu sama dengan nama kakek, dan itu hal yang biasa mun diurang teh aneh. Kalau di kita aneh ada anak sama dengan nama kakek. Rada aneh. Kenapa? Karena tidak lazim, tidak biasa. Kalau di Arab itu biasa. Termasuk anak Kanjeng Nabi pun ada putranya bernama Abdullah. Berarti bin Muhammad bin Abdullah. Naon putnotna Abdullah teh? Wa yulaqabu bitoyib wa tohir. Jadi nama lain dari Abdullah itu adalah toyib jeung tohir. Itu nama lain, nama laqabna ari wa yulaqabu jeung dilandi, ari laqab tadi landi, dijuluki. Wa yulaqabu jeung dan dijuluki itu Abdullah bitoyibi kana ngaran toyib wa tohiri jeung tohir. Dalam lakob di alam naon landian. Wulida dilahirkan Abdullah qabla nubuwati samemeh nubuwah. Wa mata jeung maot Abdullah sogiron barina leutik keneh. Komo ima leutik keneh meureun beureum keneh maotna. Saha teh Abdullah. Dan kata sebagian cerita hikmahna itu kenapa putra Rasulullah tidak ada yang diberikan panjang umur oleh Allah, karena takut adanya naon pewarisan Nabi gitu. Jadi takut lamun misalnya putra Rasul aya keneh engke dianggap naon ada Nabi setelah Rasulullah. Makanya penerus Nabi, pewaris Nabi itu hanya siapa? Ulama. Al ulama warasatul anbiya wa umana'ur rasul. Jadi kalau putra Rasul masih hidup sampai panjang umur, maka ditakutkan ada pengkultusan, adanya kepercayaan ada lagi Nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Wa banatuhu jeung ari anak awewe na Rasul arbaun eta opat. Jadi kabehna aya tuh 7, 3 lalaki 4 awewe. Wa banatuhu jeung ari putrina Rasul arbaun eta 4. Wa hunna jeung ari arbaun Zainabun eta Zainabu eta Zainab. Zainab teh hiya kubro banatihi anak awe panggedena. Wa qad adrokat jeung nyata manggihan Zainab al-Islama kana Islam. Sebelum wafat Zainab sempat memeluk agama Islam. Wa aslamat jeung asup Islam eta Zainab. Wa ruqayatu jeung kadua Ruqayah. Wa Ummu Kulsumi jeung katilu Ummu Kulsum. Wa Fatimatu jeung kaopat Fatimah, keempat putri Rasulullah. Wa kulluhunna jeung ari sakabehna mutna eta maot. Kullun qablahu samemeh Nabi. Wa kulluhunna jeung ari sakabehna mutna eta maot. Kullun qablahu samemeh Nabi. Seluruh putri Rasulullah yang 3 Ummu Kulsum, Ruqayah dan Zainab itu meninggal sebelum Rasulullah, illa Fatimata, kecuali Fatimah. Berarti kecuali Fatimah yaitu Ruqayah, Zainab dan Ummu Kulsum meninggal sama seperti putra Rasulullah yang lain, yang laki-laki meninggal qabla wafatihi Rasul, sebelum wafatnya Rasul. Bayangkan begitu besarnya cobaan yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah, maka wajar Nabi Muhammad itu menjadi apa? Menjadi khatamun nabiyyin, menjadikan titel ulul azmi. Bayangkan putra-putri yang diharapkan sebagai penerus estafet perjuangan agama, estafet perjuangan keluarga, ku Allah dicanak sadayana. Putra natilu dicanak sadayana memeh Rasulullah. Ya kan, lamun kolot mah gitu kan. Kolot itu ada doa yang tidak tersirat, karena tidak pantas didoakan juga. Lamun kolot hayang ngadoa teh embung urang teh naon? Embung di kapiheulaan maot kudu jadi budak hayang urang ti heula gitu. Tapi dah kunaon teh kenapa tidak di sumnaon teu digedekeun doana? Karena nya umur mah urusan Gusti Allah.
Tapi bayangkan seorang Nabi Muhammad SAW semasa hidupnya, bahkan sebelum diangkat dari Nabi sekalipun, sudah mulai dicoba oleh Allah diambil nawana putra putri Rasulullah SAW. Illa Fatimah, tak kecuali Fatimah. Fa innaha, karena saanyana Fatimah asyat etahirup Fatimah ba'dahu sabada Rasul sittatu ashurin, karena genep pirang-pirang bulan. Jadi Siti Fatimah itu sempat hidup di zaman setelah Rasul wafat selama 6 bulan gitu. Jadi ketika Rasul sudah meninggal 6 bulan, baru Siti Fatimah juga wafat menyusul ayahanda tercintanya yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As'ilatun, kam adadu abnaihi sabaraha, bing bilangan anak lalakina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tilu manhum saha nu kabeh teh Qasim, Ibrahim jeung Abdullah. Kam ada dubanatihi sabaraha bing bilangan anak awena Rasul. Manhunna saha ari sakabehna. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum jeung Fatimah. Berarti disimpulkeun anu asup Islam sabaraha ta putri Rasul? Sabaraha anu asup Islam? Anu sempat anu kaalaman Islam? Dua, hiji Siti Zainab, dua Siti Fatimah anu geus puguh. Siti Fatimah. Karena Ruqayyah jeung Ummu Kulsum ini meninggal sebelum mengenal Islam. Azwajuhu ari pirang-pirang istrina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Azwajuhu ari pirang-pirang tamatkeun teh. Azwajuhu ari pirang-pirang pamajikanna Nabi sallallahu alaihi wasallam ihda asyarata eta 11 naonana imrotan awewena. Jumlah istri Rasul ada 11. Situn ari nu genep min Quraisyin ti golongan Quraisy tareh teuing teu? Hah? Tareh teuing teu? Teu. Situn ari genep urang min Quraisyin ti golongan Quraisy wa arbaun jeung 4 urang Arabiyatun eta orang Arab. Jadi tidak semuanya istri Rasul itu orang Arab. Orang Arabnya hanya 4. Naon bedana Quraisy jeung Arab buka ieu. Jadi 6 orang Quraisy, 4 orang Arab. Jadi total 10. Wa wahidatun jeung ari nu hiji min Bani Israila ti golongan Bani Israil. 11. Istri Rasulullah. Awak ingat ieu teh taksisiyah Rasul. Sahabat Nabi selain Rasulullah tidak boleh ada istri lebih dari 4. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Jadi Rasulullah punya istri 11 sebelum turun ayat naon? Sebelum turun ayat masna wa sulasa wa ruba'a. Fal Quraisyatu maka ari orang Quraisy hunna ari anu eta kabeh Khadijah eta Khadijah bintu Khuwailid hiji Khadijah binti Khuwailid walam yatazawwaj jeung henteu nikah Nabi ghairaha ka salianti Khadijah. Jadi istri yang tidak pernah dimadu itu adalah Siti Khadijah. Illa ba'da wafatiha kecuali setelah wafatna Khadijah. Wa Aisyah bintu Abi Bakrin As-Siddiq, kedua Siti Aisyah binti Abi Bakar As-Siddiq. Wa Hafsah binti Umar, katilu Hafsah binti Umar. Wa Ummu Habibah bintu Abi Sufyan, katilu opat Ummu Habibah bintu Abi Sufyan. Wa Ummu Salamah jeung Ummu Salamah kasabaraha? Kalima. Hindun tegasna Hindun bintu Abi Umayyah. Jadi Ummu Salam ngaranna mah Hindun binti Abi Umayyah, cuman di alam lakob nanti naon? Alam kunyah nanti Ummu Salamah. Wa Saudah jeung Saudah bintu Zam'ah, anak perempuan Zam'ah. Itu anu ti golongan Quraisy. Wal Arabiyatu jeung anu ti golongan Arab hunna ari Arabiyah Zainab bintu Jahsin, hiji Zainab binti Jahsin. Wa Maimunah bintu Haris jeung Maimunah bintu Haris.
kali nyebutan ieu. Wa Zainab bintu Huzaimah jeung Zainab binti Huzaimah. Wa Zuwairah wa Zuwairiyah bintul Haris. Jeung katilu Zuwairiyah binti Haris. Wallati jeung anu min Bani Israila ti golongan Bani Israil. Hiya ari anu lati Sofiyatu binti Huyai eta Sofiyah binti Huyai. Jadi 6 ti Quraisy, 4 ti Arab, 1 ti Bani Bani Israil. Wa matat jeung maot minhunna tinu kabeh ingdahu sandingan Rasul isnatani eta 2 urang. Wa matat jeung maot minhunna tinu kabeh ingdahu sandingan Rasul saha isnatani 2 urang. Khadijatu wa huma jeung ari eta isnatani Khadijatu eta Khadijah wa Zainab binti Huzaimah jeung Zainab binti Huzaimah. Jadi istri yang meninggal di naon di pangkuan Rasulullah itu 2 orang, yaitu 1 Khadijah, 2 Zainab binti Huzaimah. Kalau Siti Aisyah kebalikannya, Rasul meninggal di pangkuan Siti Aisyah. Makanya ada kalau perempuan itu ada yang dia bercita-cita seperti Siti Khadijah. Kenapa? Karena satu-satunya istri yang Rasul yang tidak pernah dimadu. Ada juga yang ingin seperti Siti Aisyah, tapi lain ku hayang dimaduna. Karena Rasulullah meninggal di pangkuan siapa? Pangkuan Siti Aisyah. Wa mataten wasarorihi jeung ari tawanana Rasul, tahanan arbaun eta aya 4. Arbaun eta aya 4. Tidak internet sini. Wahunna hujan euy. Wahunna jeung ari nu kabeh Mariatul Qibtiyah eta Maryah Qibtiyah. Wa Roihanatul Qaradiyah jeung Roihanah Qaradiyah. Wa Wahidatun jeung hiji Wahabat mere ka eta Wahidah lahu ka Rasul saha Zainab bintu Jahsin, Zainab bintu Jahsin. Wa Wahidatun jeung hiji awewe Wahabat mikeun hak kana eta Wahidah lahu ka Rasul saha Zainab binti Jahsin, Zainab binti Jahsin. Wa Rabi'atu jeung ari nu kaopat asoba eta mikeun hak ka eta mar'ah hak ka eta Rabi'ah tiba di sabyi dina sawareh tahanan. Jadi ada 4 perempuan tahanan Rasulullah. Ini ada yang mengatakan jadi istri Rasul, ada yang mengatakan tidak jadi istri Rasul. Kalau ada yang mengatakan jadi istri Rasul, berarti jumlah istri Rasul ada berapa? Ada 15 orang. Kalau yang berpendapat tidak jadi istri Rasul, maka hanya 11 orang. As'ilatun kam adadu azwajihi sallallahu alaihi wasallam 11 minal Quraisyatu sabaraha? Gulungan Quraisy 4. Minal Arabiyatu digolong Arabiyah 4. Genep ti Quraisy 4 ti Arab. Wa minal Israiliyatu hiji man mata minhunna ingdahu saha nu maot sandingan Rasul Siti Khadijah jeung Siti Zainab. Wah terjadi nama hujan. A'mamuhu wa amamatuhu Allahu a'lam.